bukan 40 punya deh. Nah, iya anu kabencanaan ieu bumina jang angling samsineng ka ieu nu gaduhna nu gaduh bumina ieu anu yakin piatu sok nyuhunkeun bantosanana ka sadaya pejabat-pejabatnya gubernurna ka KDM-na ieu mah sanes hoak sanes ieu mah tuh tinggal we pokona buktosna ieu ieu video leuwih kana 10 video diuploadkeun tapi teu ditanggapi ku pamarentah ayeuna dibuktoskeun ku emak sok nyuhunkeun bantosanana emak mah sanes naon hoyong bantosan sebatas mie sarimi sanes kumaha carana yo supaya dibangun deui sarimi mah paribasana lah kapesereun meunang kudu nyabut supaya mah karek misalkan tong pokona mah ieu mah hoyong bantosanana nya pejabat-pejabat menak-menak umurnya istilahna da ulang kampung mah nyebutna teh menak geuning sok nyuhunkeun bantosanana ieu bumi hoyong di mencari mah ditantungkeun deui lah hoyong di kucingan deui mun ka ieu sedengkeun ieu meureunnan nikahna teh di naon sebutna teh pernikahan dini teh nya coba teu gaduheun Ibu Rama itu tos marukus sok nyuhunkeun bantosanana itu aya nu kapuluk sadayana ge tu bangsa lomari teh bangsa tekas teu aya nu kapuluk ieu mah malahan mah lamun keur disarean mun kudu gaduhna duka kumaha mah korban ge bangunna mah untungna we meureunnan ka mertuana meureun ngaringep minta geuning kenteng ieu aya salit-aliteun geuningnya anu kapuluk ieu mah hancur pisan nyuhunkeun bantosanana ka Bapak KDM melewat ieu lewat video ieu nya atur nuhun ka pejabat-pejabat anu nanggapi ieu lokasi kebencanaan mudah-mudahan enggak dikontrol lah pokoknya anu ningal kana video emak ieu sok bagikeun anu ngadukung ka emak penggemar emak supaya tepi ka Pak Dedi ieu tuh kasur oke lapor enak teh pokona pangsarean ieu budak teh tuh hancur teu aya nu kapuluk salit ieu mah teu aya mang bebelek bekan serak genggerong ti kamari ieu lapor we nu ngangap ta ayeuna bukti ta ieu nu garaduhna ta ieu keluargana